Kantos nguping Ustad nerangkeun anu keluarga teh gaduh 5 murang kali. Nu budakna 5 teh gini kan. Anu hiji belet. Carek kadu belet teh bapoe. Sia mun dibelet sia. Tuh tinggal diselacuk maneh mah palalinter. Ari maneh dibelet teh kieu budak teh dagang belet teh apa? Kade awas Bu, nu belet mah tong dianggap enteng. Siga teu keur mikir bade mikir. Ari ibu Pak, aslina nu pinter mah rek sare mikir heula, nu belet mah moal. Rek sare geura parabut doa nu pinter mah bismika. Allahumma aslamtu bismika. Nu belet teh apa doana ge? Jo sare. Nah, akhirnya dicarekan budak. Terus akhirnya anaknya yang 4 dia itu yang 1 kerja di sini, 1 kerja di sini, 1 di sana. Si ibunya nelpon, "Teteh, tiasa jajab emak teh ka puskesmas." "Oh emak teh tiasa nuju sibuk teh tiasa sana." Si Aa kumaha coba telepon ku emak si A bisa teh. "Aa tiasa jajab emak teh ka puskesmas teh tiasa emak sana nuju sibuk opatanana nu palinter nu dipuji indungna rek ka puskesmas teh bisa dijajab palalinter kabeanana 1.000." Cek nu belet teh, "Emak pan aya abdi." "Emak cong salampang aya abdi." "Yuk dijajab ku abdi." Dijajabkeun ku nu belet teh. Uihna diuihkeun deui. Beresna dipanghuapankeun obatna, dipencetan, kajaman dituntun, mere moyan dipoyankeun, indungna jo Ciramai. Ya Allah. Ujang untung sia maneh belet. Iya. Untung sia maneh belet. Lamun pinter kabeh mah ulun jajab. Untung si alhamdulillah cenah. Matak cenah mah ulah nyarekan kanu belet teh. Tuh tinggal kaya Ujang. Mah baheula nyarekan wae cenah. Tuh ayeuna manfaat, cenah Ujang manfaat. Apalagi mah cenah budak mah barat teh kabehana. Ngarah hariung gitu kan. Artinya ini winning skill. Separah-parahnya anak dalam kekurangan apapun, maka dia memiliki skill yang tidak dipunyai oleh anak yang lain. Untuk itu tidak perlu dibandingkan. Saya yakin ini akan menjadi cerminan bagi kita semuanya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini yang pertama, yaitu mengkomunikasikan anak dengan anak. Kedua, urang komunikasi unggul banyak, entong sadayana. Yang kedua, komunikasi orang tua dengan anak. Di dalam Al-Quran 17 ayat tentang pendidikan anak, itu komunikasi ayah dengan anak 14 ayat. 14 ayat. Tinggal Pak Luqman, ya bunaya, Nabi Ibrahim dengan Ismail ngobrol. Nabi Lut kenapa anaknya tiatu itu membangkang? Kanan anaknya membangkang karena tidak ada komunikasi dengan Nabi Lut dengan Kanan. Kenapa? Karena anak-anak mereka lebih dekat komunikasi dengan ibunya. Padahal persoalan anak itu komunikasi yang paling hebat itu harus dengan siapa? Ya bunaya dengan ayah. Dengan ayah. Naon sababna? Sabab tina 17 ayat atau 14 ayat murang kali jeung bapak sakitu we. Dan di tempat ruang konsultasi saya rata-rata kasus anak itu 70% adalah masalah dengan ayah. Masalah dengan ayah. Nah Ustaz, teu jalan. Bapak ayah budak ngaleos. Budak ngaleos, bapak asuh. Gitu we. Sampai saya ketemu dengan orang dosen. Ustaz, anak saya atau saya di mahasiswa di SIU. Semua salam sama saya. Begitu saya mau salamin anak dikitukeun hesenya yang budak malah mun ganjel mau jalan gitu. Mata iya Pak. Hidup jadi komunikasi dengan anak itu harus seperti si ketepel. Ketepel teh ditarik ieu batuna kudu dilepaskeun. Sabab lamun teu dilepaskeun sampai kapanpun ketepel hanya sekedar ditarik saja. Itu namanya komunikasi. Apa Ustaz batunya? Nganu ngaganjel dina hate. Biasanya orang teh jalan jeung budak naon sok kita tanya aya gitu mau bisa dibohongan eta teh ngaganjel dina hate ya ibu jeung rerencangan ngobrol jeung budak hese jeung budak awewe nu SMA san abdi antara ngobrol jeung pun anak nah kunaon duh ka eta aya anu ngaganjel wes
mun ngobrol coba lieur si teteh teh mun ngobrol coba lieur berarti hese dalawar aya elmuna eta teh kartos punya sobinya ibu pahami dulu ini karena ini luar biasa menurut saya ya, luar biasa. Bikin kayak nukil Ustad, anak saya S3 tapi kalau saya WA dia 3 bulan baru jawab. Kaduh budak-budak tika kitu tah. Ini bukan asli ini ngobrol jalan saya. Abdi teh lamun ngawe teh 3 sasih namanya dijawab cenah. Bari abdi teh ninggal online we cenah. Nah, cenah ka abdi mah tara dijawab bari teu babaturan digancang teu. Kenapa? Apa Ustaz penyebabnya? Karena orang tua sudah tidak menjadi accessibility buat anak. Accessibility itu adalah orang tua tidak menjadi figur otoritas sehingga kehilangan komunikasi dengan anak. Jadi ibu bapak harus menjadi figur otoritas bagi anak supaya nanti komunikasinya jalan. Mata kapungkur mah lamun budak hayang kukudaan saha kudana bapak jo langsung nongeng budak bapak teh naik budak ka luhur jeung bapak teh bari ngobrol eta teh dah teh atuh bersih teh bu teh pikiran naon da ayeuna mah bapak hayang kukudaan tos disiapkeun tah kudana tina naon tina kai mata budak teh jeung kai ngobrol ya, karena tidak menjadi accessibility, tidak menjadi figur otoritas. Itu yang menghambat. Makanya Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail jalan we naon margina karena Ibrahim jadi figur bagi Ismail. Jadi figur bagi Ismail. Punten Pak. Anak Nabi Lut karena Nabi Lut bagi anaknya tidak menjadi figur. Karena menurut dia figur otoritasnya ibu sehingga lebih nurut ka indungna daripada ka Nabi Lut. Tapi Nabi Lut bisa jadi figur bagi anak yang lain, betul kan? Nabi Nuh bisa jadi figur bagi anak yang lain, tapi bagi anaknya tidak, karena anaknya merasa yang menjadi figurnya adalah ibunya. Inilah hebat pengaruh tingkat Nabi wae aya nu teu nyambung jeung budakna. Nya, aya nu teu nyambung. Urang mah wayahna we Bu, banyak sok lepaskeun katepelna alu ieu keun lepaskeun batuna bu anu ngagaranjal jeung urang kali lepas-lepaskeun ti ayeuna naon bisi engke ka bawa kolot nepikeun kapunten aya anu kasim kuring aya nu kieu Ustad saya enggak mau diwaliin oleh ayah saya neng da teu aya deui pan bapak aya keneh enggak mau Ustad naon saya ada dendam sama ayah saya baik abdi mas teu make surat nikah ge nu penting kawin we ulah ku bapak dugikeun ka kitu sok lamun tos kitu kumaha saya kenapa karena kehilangan figur begitu atau senya atau sakitu hiji deui aduh sing rada geus rada langlangan ya ada lengan mata lamun murah kali mau ka Bogo bisi we ieu mah nya beda nya ge aya nu nyebutkeun teu meunang bobogohan budak teh cenah ari dina Islam aya nu nyebutkeun kitu tapi da bogoh atuh da kumaha nya kan teu meunang bobogohan ari bogoh kartos teh nya awas dalam Islam tidak ada bobogohan muhun ngan ari bogoh ari bogoh mah da beda jeung bobogohan bobogohan mah mobilan nya iya mah mobil nya bogoh iya mah tong bobogohan nya moal naon bogoh abdi bawa Pak aku punya pacar ya oh iya bagus bawa ke sini ya nah budak dibawa kenalkeun ka urang ngobrol di mana di ditu oh naon resep ka budak kepada anak saya ya Pak abdi teh cenah resep syukur rek serius moal insyaallah rek kawin iraha mangga cenah kumaha bapak we kawin ke